Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-islamu aqidah wa ja'ala Indonesia daulatan mustaqillah bi arsitati wa anwa'in mukhtalifah wa bidzalika awjaba 'alaina ukhuwah wassalatu wassalamu 'ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa 'ala alihi wa sahbihi wa mawalah malikul malik hadiran abada adrikni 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 amma ba'du. Hadratil mukarrom anu sami-sami ku urang sadaya dipireueus dipihormat keluarga besar sandang murah anu sejalu mampah ka Madinah sareng ka Mekah nedunan pangulem Allah Subhanahu wa taala al mukarrom wal mukhtarom pangersa Kiai Haji Aman anu parantos maparin wejangan kanggo urang sadaya sesepuh di keluarga sandang murah anu parantos maparin pencerahan kalih motivasi kanggo urang sadaya para alim ulama wabil khusus pun guru pangersa Kiai Haji Aceng Abdul Wahid para tokoh masyarakat tokoh pemuda anu sami-sami rawuh di patempatan anu kusim kuring teu diwincik di wiji-wiji teu dibilang di wilah-wilah teu disebut di awut-awut di suklakna di siklukna anu hempak marbayaksa ti kawit nona-nona nu sehat wal afiat dugi ka nenek-nenek nu sehat wal afiat puji syukur urang sami-sami sanggakeun ka Allah Rabbul Ghafur Pangeran anu maha luhur ngalumungsurkeun rahmatna henteu kacatur ka urang kota ka urang lembur kanu sangsara kanu makmur kanu ngora kanu parantos lanjut umur kulitna kendur paningalna lamur pangdanguna sering kabur rambutna uban bertabur waosna seueur anu gugur padamelan ngajepatna luhur kasur tuangna ngadukur kiat sareng bubur meniguyur di longo kudur salemur pajar aya anu gugur di medan tempur ari hege aki-aki ti gejebur kana jero sumur rahmat miwah salam mugi lumungsur ka rasul anu kamasyhur tiasa nyalametkeun umat manusia minat dulumati ila nur yakni habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantenna kakasih Allah anu mika cinta kalih dipika cinta ku Allah estu tutur keunen ucap tekad kalih laku lampahna mudah-mudahan dina ieu wengi urang geus ngalaksanakeun ajaran mantena ngalaksanakeun opat sil sil anu kahiji silaturahmi sil anu kadua silatul jasadi sil anu katilu silatul ilmi sil anu kaopat mudah-mudahan tiasa ngalarapkeun tilu sil anu tadi amin ya robbal. Sadaya ibadah ngagaduhan dua dimensi hiji dimensi spiritual kadua dimensi sosial bahasa santri nama dimensi hablum minallah sekaligus dimensi hablum minanas sasih Ramadan ibadah dinararaga hablum minallah rengse Ramadan diayakeun halal bihalal dinararaga hablum minanas ngaos Al-Qur'anul Karim mushaf Usmani dimimitian ku surah Al-Fatihah eusi surah Al-Fatihah ngajarkeun hablum minallah surat terakhir surah An-Nas ngelingan pentingna hablum minanas upami netepan dikawitan eta natepan ku takbir takbiratul ihram Allahu akbar hablum minallah rengse salat bari ngalieuk ka beulah katuhu ngalieuk ka beulah kenca ngucapkeun assalamu alaikum salam eta meneng haram dijawab sanaos urang berjamaah netepan di mana-mana jeung saha wae teu meunang dijawab
Assalamualaikum warahmatullah. Dar teh dijawab waalaikumsalam warahmatullah. Beraku teh siri cakar bere salat. Da eta pernyataan sikap. Ibadah haji estu hablum minallah. Sateuacan hablum minallah kedah beres roes jeung papada jeung sasama nya dina ieu wengi ngayakeun momen hablum minannas. Kadahna mah Pak Haji Diding sareng keluarga teh nguriling mapai ka tatangga. Mung memeh mopo ku tawab sareng ku sa'i rupina ngagoprak manten gara-gara loba teuing silaturahmi. Pami dipapai hiji-hiji. Anu kadua teu acan tangtos waktosna cocok. Ku kasibukan sewang-sewangan. Pan kamari ge tas lebaran rek silaturahmi teh geus rada hese ayeuna mah. Sabab pager imah ge geus pajangkung-jangkung. Jeung digemok wae deui. Aya tulisan awas anjing galak. Deket pantol mah tulisanna leuwih serem, yang punya anjing lebih galak. Kumargi kitu dikempelkeun dina ieu wengi. Riung mumpulung patepang wajah. Patepung lawung sareng ibu-ibu anu tiung garulis mata kaduyung, rajin nyembah kanu agung, mudah-mudahan kusalakina ulah dicandung. Silaturahmi. Di antara ajaran Kanjeng Nabi nalika mungaran migrasi atanapi titirah ti Mekah ka Yasrib, dipayuneun umat Islam jeung umat anu can asup Islam. Mantena ngadawuh, ya ayuhan nas, hei jalma rea, boh muslim atawa lain Islam, absus salam, sebarkeun salam, wasilul arham, sambungkeun silaturahim, wa at'imu ta'am, kudu daek mere maweh kapapada ka sasama, wasolu billail wanna sunyam, laksanakeun salat peuting keur sepi jempling, batur keur kerek nyegrek dina sareena, tadkhulul jannata bisalam, asup ka surga pinuh ka salametan. Silaturahmi ai sil teh nyambungkeun matak disambungkeun oge tadina geus sewang-sewangan putus teh. Rohmun geus jadi bahasa, bahasa awak anu aya di awewe nu disebut rahim. Ai rahim teh keur neuneun pijelemaeun ti mimiti 0 bulan nepikeun ka 8 bulan beuteung bureuyeung. Nu kawitna ditingali tigir leungit ti tukang lenggang dihareup sieup di luhur sampulur, nalika rahimna geus eusian ku pijelemaeun tubuhna teu puguh bentuk organisasina. Ditingali digir bentik di tukang dengklang dihareup beureuteu. Leumpang ka hareup jiga pasukan dramen. Cek budak sakola perempuan yang sedang hamil dilihat di belakang kayak Bung Karno, di samping kanan kayak Bung Hatta, dan dihareup mah jiga bungkusan. Terengse sakitu dina jero eusi beuteung teh aya nu sakilo, aya nu 2 kilo, aya nu 3 kilo. Padahal awewe teh makhluk lemah. Upami teu percanten hamil teh abot, Pak. Cobi ku bapa cobian. Entong lami teuing saminggu lah, sapoe heulaanan. Beuteung gandongkeun tadi dinya kalapa. Mani dibawa, ka pasar dibawa. Meureun kiai mah ceramah ge dibawa deui, Pak. Wah, eleke sekeng bakal kasiksa. Nya kitu deui inung anu keur ngandung. Sakitu hungkul henteu. Sabab eusi beuteung teh kudu dikaluarkeun. Disebutna ge ngajuru. Sajuruna hirup, sajuruna pae. Darah bersimbah, keringat bercucuran, nyawa pun siap dilepaskan demi jabang bayi gumelar ka alam dunya sehat kalayan sama kalayan salamet. Aitos gumelar ka alam dunya koceak dengek orok mah ceurik. Naha make ceurik? Sabab ngarasakeun hirup moal salilana bunga bakal aya susah. Hirup di dunya moal salilana deudeuh jeung heuheuy, jadi resiko hirup di alam dunya. Ari di alam rahim teu kitu, Bu. Tuang teu kedah nyape, ngaleueut teu kedah ngaregot. Ibu anu ngandung, tuang sareng leueut. Jabang bayi mah tiasa ngaleueut sareng tuang, ku tuangna ibu anu ngandung. Tapi di alam dunya, Masya Allah, moal bisa nyape lamun teu daek ngoprek.
Aya bagja jeung cilaka di alam dunia. Mung untung sakur-sakur bayi gumelar ka alam dunia dina kaayaan fitrah. Kullu mauludin yuladu alal fitrah, suci bersih, teu boga dosa sakeprul-keprul acan. Naon sabab di alam roh natos janji pasini ka Gusti anu maha suci. Nalika roh ditaros ku Gusti, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna, eta roh ngawalarna kompak, bala syahidna, ieu anu disebut syahadah ilahiyah. Primordial covenant, ahdul fitri pi alam miruh, janji pasini di alam roh. Upami ditaros sadayana naha urang emut di alam roh tos janji, pasti ngawaler poho. Sumial insan linisya nih, matak disebut jalma ge poho. Janji ka pangeran dipopohokeun, komo janji ka jalma mah. Memeh kapilih mah sekolah gratis, rumah sakit gratis, panges kapilih mah sakit di rumah gratis, eueuh nu mayar. Poho kana janji. Kumargi gumelar ka alam dunya dina kaayaan fitrah, Allah ngadatangkeun rezeki ti arah anu teu disangka-sangka tanpa diusahakeun. Cai susu indung tiasa dileueut salami 2 taun kontrakna, wa fisaluhu fi amain. Orok anu fitrah teh kadang-kadang teu damang. Bujang-bujang teu damang walas panyawat anu berat. Pangambungna umelan, irungna loba lehoan, da indung teh taraneangan sapu tangan jeung tisu. Cekap we lambai ditempelkeun kana pangamung orok dikenyotan ku indungna. Dipikeun ka pinuh dina baham, kadang-kadang mah kateleg. Ditaros ku carogena kumaha nyi rasana asin a. Upami ditaros ibu bapa, kunaon indung daek nyenyotan leho orok, ngajawabna teh ieu teh tanda cinta indung kanu jadi anak, da ceuk paribasa ku cinta mah. Tai kotok ge asa. Sokarakan ti kotok meureuni tadi. Tapi ajengan pandina panelutikan ilmiah mah kada aya second opinion. Lamun coba ku urang ditanya, naha eceu teh cinta keneh ka caroge? Eta si eceu bakal ngajawab, pun anak teh buah cinta dengan suami tercinta. Semua angka dikalikan 0. 1 kali 0 sama dengan 0. 1000 kali 0 sama dengan 0. 1 juta kali 0 sama dengan 0. 1 juta pria tampan menggoda tidak berpengaruh buat cece karena sudah mengenolkan hati buat si akang seorang. Tapi lamun ku urang ditanya, ka orok cinta lehona dikenyotan, ai ka salaki alatan cinta rek dikenyotan. Nu hiji mah fitrah, nu ieu mah geus teu fitrah. Pentingna ngajaga kafitrohan diri, kafitrohan anu suci. Lamun diri urang tos fitrah, lamun diri urang tos suci, didatangkeun rezeki di arah anu teu disangka-sangka. Orok teh namahan umurna. Jadi balita mimiti pasea jeung babaturan. Parebut cocowan adi jeung lancekna. Deret remaja asup ka sakola ngan ukur tepi ka gerbang da mabal wae. Manjing ka Yuswa SMA, Yuswa mahasiswa geus rada motekar loba kabutuhan. Mimiti uniko usaha nipu kolot. Dere jadi manusia dewasa. Hese pak hirup teh. Komo lamun kedul mah ngipuk ngalamun dina kebon sugan jeung sugan jadina heueuh meureun teh. Al kasal layut imun asal. Insan pemalas takkan merasakan manisnya madu, tapi akan tenggelam dalam pahitnya empedu. No gain without a fine. Tiada bahagia tanpa lemah derita, tiada perjuangan tanpa pengorbanan. Mataka para nonoman emut saur kanjeng Nabi, igtanim khomsan qobla khomsin. Perhatikan 5 kesempatan sebelum datang 5 kesempitan. 1 diantaranya syababaka qobla haromika, masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Karena William Shakespeare berkata, you for an hour and you then for lover. Masa mudamu cuma 1 jam, cantikmu hanya setumbuh kembang. Baheula lahir jadi balita begitu lucu. 17 tahun jadi gadis nan ayu, laksana kembang penuh madu. Semua kumbang datang merayu, semua menyatakan I love you. Tapi 70 tahun ke atas pak gigi tinggal sayu, gigi tinggal 1. Pandangan sudah sayu, lisan sudah keluh, hidung penuh banyak penyakit flu. Jangankan kumbang datang merayu, aki-aki dudak rek dikawinkeun ngajawab kehelaanan ayu. If you sing before big, must you cry before night.
jika kau menyanyi sebelum datangnya pagi, maka kau akan menangis sebelum datangnya malam. Manfaatkan 5 kesempatan untuk melakukan 1. Olah rasa supaya iman melekat. 2. Olah rasio supaya ilmu meningkat. 3. Olah raga supaya badan sehat. 4. Olah usaha supaya ekonomi kokoh kuat. Ibu-ibu olah kecantikan supaya wajah tetap mengkilat. Walaupun banyak bekas jerawat, tapi tidak gawat, cepat-cepat cari obat di warung dan toko-toko terdekat, supaya suami setia dunia sampai akhirat, tidak berpikir punya istri sampai 4. Tapi eta indung anu ngandung pak disiksa keur ngalahirkeun, murang kalihna luhur ku tak gede dunya, luhung ku elmu, jemar ku panalar, sugih ku pangarti, rea ku pangabisa. Arek boboran siam nelfon, ma abdi teto sukses di dayeuh, baru dake lingsih, pemajikan oge meni ngemprai panggelisna, pangmencrangna, panglobana perhiasanana. Bade pulang kampung, balik ka lemur, ma hoyong dipangnyanakeun naon? Kumaha saur emak? Ujang, mama bunga ngadenge maneh, pamajikan maneh jeung barudak maneh bungah ge. Geus tong jingjing tong bawa, hiap ka dieu ujang, ma jeung bapa ngadagoan geus sono, hayang amprok jeung incu, hayang amprok jeung maneh. Eueuh ceuk indung teh heueus ya ujang, meung peungeur sukses, baheula maneh nekos dina beuteung emak 8 bulan sia. Sok bayar ka emak ayeuna. Encan ngenyot cai susu emak 2 tahun harita. Encan emak teh nyecewokan. Eueuh indung anu ngarekan jiga kitu, leres teu pak? Janten silaturahmi anu hakiki, hakikat silaturahmi teh rek nyebarkeun nyaah deudeuh cinta, pinuh tanggung jawab, lir ibarat indung kanu jadi anak. Amin ya robbal. Kumargi sapertos kitu eta silaturahmi, urang sejak ngadongakeun kanu bade angkat haji wargi-wargi urang anu 10 urang ieu, sing salamat di perjalanan, deui ka tempat tujuan, dilancarkeun ibadahna, janten haji anu mabrur. Pun sakitu ulah menta oleh-oleh. Da teu dipentage ke datang sorangan anu kitu mah. Ngan ulah ngabebankeun. Ibu bapak sadaya, silaturahmi teh opat rupa tingkatanana. Hiji silaturahmi nafsiah. Dina teori komunikasi disebat ieu teh komunikasi intrapersonal. Wujudna semantik decoding sareng gramatikal decoding dina diri sorangan, dikuatan ku dalilna ku angfusakum wiqayatun nafs, ngajaga diri. Benten sareng salat ibadah haji mah teu aya imam, teu aya makmuman, pembimbing lain imamna, teu jiga imam dina salat, kurang-kurang saeutik makmum babacaanana atawa syarat jeung rukunna kurang sampurna, imam anu sampurna tawakilan ku imam. Sapertos ibu bade angkat di Kuningan ka Jakarta, lamun make kendaraan umum berjamaah teu kungsi bisa nyupir, teu kungsi nyaho alamat, cukup we diuk di supiran kunu bisa nyupiran eta mobil dugi ka Jakarta. Alhamdulillah. Sapertos urang salat teu pati bisa babacaan salat teh salat jeung rukunna da maca Fatihah diajarkeun ku ustad oge salah di salah deui. Cek ustad teh goiril magdubi alaihim, dages ompong teh gurawil magdubi alaihim we. Nanging upami berjamaah sareng imam anu aya elmuan, anu ngagaduhan elmu, tah kawakilan ku eta matak salat sorangan boga ganyaran hiji ge mun bener Fatihah, lamun Fatihahna nyengsol manganukur cumpon kawajiban tapi teu boga kulian, damal di hiji pabrik tapi teu di kulian. Berjamaah sareng imam 27 ganyaranana. Malahan mah aya retail-retailna. Penghasilan tambahan sorbahasa Pak Haji Diding mah. Angkat di bumi ka masjid tiap lengkahna morolok dosa teh. Saat acan lebet ka masjid pan doana ge menta dibukakeun rahmat Allah. Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Nun Gusti Pangeran Abdi bukakeun panto-panto kanyaah anjeun. Lebat ka masjid ngahormat masjid disebutna tahiyatul masjid. Rengset tahiyatul masjid calik di lebat masjid disebutna i'tikaf. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid taqurban ilallah taala. Kuring niat lingih lengah di masjid halna kanggo ngareketkeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Calikna oge nyaketkeun diri ka Gusti Allah Subhanahu. Ibu, di antara
kautamaan masjid teh bisa ngungkulan masalah. Bapak, upami sok lalajo sinetron India dina TV, lamun boga masalah geuning bari ceurik bari nyanyi asup ka tempat ibadahna. Tuluy cicing di tempat ibadahna bari nyanyi bari ceurik, eta anu gering sageur deui, Pak. Anu hebat mah nu geus paeh hirup deui. Mana hareng Islam ge teu eleh, pangersa. Nalika Kanjeng Nabi mayunan lara tungara netek cemplek nincak semplak disebutna amul hujni taun kasedihan. Kumaha cara ngungkulan eta kasedihan? Diangkatkeun ku Allah Subhanahu wa taala minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haula. Diangkatkeun di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa anu eta masjid teh ngagaduhan barokah. Janten upami urang ruwet mumet seueur masalah caketan masjid. Cobi ibu keur getreng piring sok paket rok jeung piring. Ngadamel kesepakatan, Akang bakal pajauh huma lamun urang terus pasea awae mah. Ayeuna mah urang pilih naha nyai anu ka masjid atanapi Akang anu ka masjid. Ceuk salaki geus aing rek ka masjid, eta teh falsafah ngarepok salaki pok urang rep. Atanapi lamun pamajikan pok salaki anu rep. Moal pasea bakal pasea lamun salaki pok pamajikan pok. Ibu upami kaleresan gaduh cara ge bedegong, aya teu nu boga salaki bedegong galak tukang nyarekan, aya teu? Tah kieu Bu, tingali tukang bas. Tukang bas mah lamun ngaragaji kai atawa awi kuragaji anu huntuna teh carang. Leres teu? Bayangkeun gamal ragaji anu huntuna carang. Tapi nalika rek neuteuk beusi, kira-kira teas mana beusi jeung kai? Teas beusi, teas kai. Teas beusi nalika motong beusi mah lain kuragaji anu huntuna carang, tapi kuragaji anu huntuna laleutik, lagaji anu huntuna lembut. Naon hartina? Ulah ngalawan keras ku heras tapi dengan kelembutan. Bitalatufin lainin duna mukhasanatin. Contoh Kanjeng Rasul mah dina Ali Imran 159. Fabima rahmatim minallahi lintalakum. Lemah lembut. DPDP hanap asor beh dituna mah ngislamkeun Umar bin Khattab ge teu ku pasea, teu ku debat, teu ku perang, ku doa. Nyuhunkeun Umar bin Khattab salah sahiji ti dua Umar lebet kana barisan agama Islam. Yang harapan bangsa Taif anu heuras ku doa gejlig we teori al-amiri energi imateri bisa merubah kepada imateri dan bisa merubah ke materi. Matak tong aneh ujang di pasantren lamun ditolak santri ku awewe teu sudi abrig-abrigan teu suka abrag-abragan neuteuk leukeur ngagurat jagat meulah jantung moal aingna moal bogoh ka santri sieun diparaban ku yasinan. Nyeri tatekana hate santri nyeri da jelema. Ngan dipayuneun eta awewe mah bakal disada. Syukur atuh Nyai ditolak ku Nyai mah bakal datang anu leuwih hade alabatan Nyai. Manan sah min ayatin au nunsiha nati bi khairi minha au misliha. Gagah hareupeuna mah geus malik mah leweh sarua. Tapi di balik kepedihan ada energi imateri yang bisa berubah menjadi materi, dari yang tidak suka menjadi suka. Diputer ya istu ulan pangucap Nabi Sulaiman cahya Nabi Yusuf cun Nabi Daud uyah kawan asam dawa usedep kabeh lanang wadon cerita anun katut saujan naku kabeh luas asih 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 baring badan awaking la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Eta lain wae awewe anu nolak ngudaikeun teh inung bapaan na aki jeng nini na dibikeun eta budak setah dikawin. Kekuatan doa ba. Maka ulah ngalalawarakeun kana doa. Dan di antara kegiatan di Mekah di Madinah engke teh nyeueurkeun doa. Malahan ibu bapak di ditu mah doa teh sing loba. Mun teu apal bawa jeung tulisanana. Naha margi lami di masjidna? Tabuh tilu teh tos manco di Masjid Nabawi di Masjidil Haram. Rengse netepan sunat tahajud jeung sunat-sunat anu sejenna. Pan ngadagawan subuh teh satengah genep bila keneh eta teh doa saeutik geus peak. Ulang-ulang ningali kana HP sebab kurang doa teh ya. Malahan panjenengan kantor sim kuring mah teh jiga heureuy, Pak, kajadian ngebingbing umroh
rombongan artis di Jakarta. Semangat ibadahna masya Allah luar biasa Pak. Tiap wengi hayang ka Raudhoh wae. Teng Syekh Raudhoh tabuh 11 tabuh 12 ditaros. Mbak pulang dari mana? Dari Raudhoh lagi Pak Ustaz. Di Raudhoh itu Mbak ngapain sih tiap malam? Ya biasalah taubat, istighfar, baca doa, salat sunat. Salat sunat apa Mbak? Salat sunat Idul Adha sama Idul Fitri Ustaz. Nganukur dua meureun wawuhna ge salat sunat ge nya. Kekuatan doa Pak. Silaturahmi nafsiyah teh mikanya ah mikadedeh diri urang ka diri urang sewang-sewangan. Kumaha wujudna? Tilu rupa, hiji tazkiyatun nafs. Ngabersihan jiwa dina dosa anu teu kanyahoan ku batur. Kadang-kadang kasumputkeun ku sorangan ge teu kanyahoan, mata kedah aya iktiraf. Nu dimimitian ku muhasabah nyungsi diri nu sajati nyaksa awak nu utama sangkan bumi manjing ka langit na ayat manjing ka Adam na lamun geus wawuh jelema teh tempatna bobolokot ku dosa ta eta jelema teh lain batur pan urang teh jelema teangan eta dosa ku urang tuluy istighfaran tazkiyatun nafs sapartos ngabersihan jiwa dina sanes kana dosa jeung perdosaan muraqabatun nafs ronjatkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala anu leuwih alabatan kamari mun bisa mah Ramadan teh dijieun musuh ku urang teh kamari dilawan bulan ayeuna teh leuwih hade alabatan bulan Ramadan ibadah teh salat petingna leuwih loba leuwih khusu tadarus Al-Qur'anna langkung seueur itikaf di masjidna langkung sering dilawan ku urang dijieun standar minimal ibadah Ramadan kamari teh didamel standar minimal. Mangkana yaumuhu khairan min amsih fahuwa rabbi. Saha-saha jalma lamun poe ayeuna leuwih hade dibandingkeun jeung poe kamari fahuwa rabbi, maka eta jalma teh untung. Wa mangkana yaumuhu misla amsih fahuwa magbunun. Lamun sarua jeung kamari rugi. Balik modal unggul. Wa mangkana yaumuhu sarran min amsih fahuwa malunun. Lamun leuwih goreng dilaknat. Nauzubillahi min. Ibu, bapak sadaya, upami ibadah Ramadan kamari teu ngawujud nalaku, teu sumarambah dina lampah, meureun urang teh eleh keneh ku hayam pelung jeung manuk japati. Dalamun manuk japati dibeli di pasar, tuluy ku urang di kurungan, dibere dahar jeung minum dina eta kurung, salila 10 poe, tuluy dikencarkeun eta japati, hideung balik deui kana eta kandang. Lamun salila sabulan kamari biasa sholat berjamaah di masjid, biasa iktikaf di masjid, biasa midamal kasayan salami sasih Ramadan, beres Ramadan tebalik deui kana eta kahadean, nah berarti urang teh eleh keneh ku manuk japati. Saparantos ngaranyatkeun ibadah satrasna anu katilu jihadun nafs, jihad ngalawan hawa nafsu. Saparatos silaturahmi nafsiyah, sebarkeun ayeuna silaturahmi anu kadua, silaturahmi fardiyah. Nyebarkeun nyaah jeung deudeuh di lingkungan sabudeureun urang. Di salaki ka pamajikan, di pamajikan ka salaki, keur ngawangun keluarga sakinah anu sakanun, maskanun jama'na masakin, hartina katenangan. Atanapi numutkeun Ibnu Mandzur dina lisanul Arab, asar kata dina sikinun, sikinun teh peso, kulawarga anu seket dir ibarat peso, lamun neuteuk masalah. Kus keluarga anu sakinah mah masalah gede teh jadi leutik, tapi lamun keluarga teh sakinah, masalah leutik jadi badag. Kakuatan keluarga sakinah teh ngabogaan ajen inajen silaturahmi sabab lainan hukul cinta, tapi ayakannya ah waja'ala bainakum mawaddata warahmah, aya rahmah spirit silaturahim. Kumawadah warahmah bakal muncul suami anu soleh, istri anu solehah, istri yang pandai berbenah. Jika dipandang oleh suami wajahnya ramah, senyumnya merekah, membuat suami betah di rumah karena ada senyum indah si mama, tidak bimoli bibir monyong 5 senti. Ngan numutkeun hadis ibu, di antara penyakit pamajikan teu jadi istri anu salehah teh dina kitab Lulu Wal Marjan kacutat
tuksirna lakna wa takfurnal asir, sok mopohokeun nafkah pamasian suami jeung sok ngaleungit hasil hese capek anu janten caroge. Tong ngalamun biasa we heulana. Sauri ibu-ibu teh astagfirullahaladzim Gusti, gara-gara ngahina ngamomorekeun nafkah pamere ti salaki henteu jadi anu istri anu salehah mah kami taubat di peuting ieu keneh. Amin ya robbal. Upami caroge masih nafkah sasasi 10 juta ge insyaallah wajah ramah senyum merekah alhamdulillah. Sasasi 1 juta alhamdulillah. Sasasi 100 ribu alhamdulillah. Bibir nyengsol minta diserahkeun beuling ge. Nah hiji waktos mapan caroge anu saleh ngaheureuyan ka garwa anak anu saleha. Dina tersayang kanda mencari nafkah buat keluarga, beras keringat banting tulang, simbah peluh berkuah keringat. Tapi rezeki diatur oleh Allah, dinda tersayang, kanda hanya punya uang 100 ribu, silahkan supaya cukup buat setahun. Eh, pamajikan soleha mah diketun teh tuh, wah, tuh gitu bu. Basa-basi diplomasi, seraya berkata di depan suami tercinta, kanda tersayang, jangankan uang 100 ribu untuk satu tahun, tak sepeser pun asal hatimu tak bercabang dua, aku kan setia mendampingimu sehidup semati. Ini TK pasar dibelikan karena kalender beres sataweuneun ban. Kumargi ibu ramakna mibanda ajen inajen mawaddah warohmah, cinta jeung pinuhnya ah kalih dedeh mangrupi ajaran silaturahmi teh. Engke ngagedekeun budak teh ku rasa cinta jeung dedeh. Lamun budakna digedekeun ku rasa nyaah jeung dedeh, budakna bakal males kanyah kadedeh ka indung jeung ka bapana ku bahasa doa. Kumaha doana? Allahumma gfirli wali walidayya warham huma kama rabbayani shagira aya irham huma. Upami kulawarga tos pinuh nyaah jeung dedeh bakal ngawangun masyarakat. Masyarakat anu silih asah, silih asih, silih asuh, pinuh rasanya ah jeung dedeh, eta masyarakatnya disebat masyarakat marhamah. Saparantos silaturahmi fardiyah ngaronyat kana silaturahmi anu katilu, silaturahmi hijbiyah, silaturahmi lintas kelompok, lintas partai, lintas organisasi. Anu kaopat silaturahmi syu'ubiyah wa qabailiyah, silaturahmi lintas budaya, lintas etnik, lintas bahasa, malihan silaturahmi lintas agama. Islam rahmatan lil alamin. Ibu bapak sadaya, di Indonesia anu mayoritas umat Islam ngagaduhan sakedikna tilu ukhuwah. Hiji ukhuwah Islamiyah, Islam jeung Islam ulah parasea. Amin ya robbal. Anu kadua ukhuwah diniyah antar agama. Anu katilu ukhuwah waktu konteks kebangsaan termasuk umat beragama jeung pamarentah, sing nyaah sing dedeh panghade-hadena hiji nagri, lamun ngabogaan pamarentah mikanyaah ka rahayatna, rahayatna mikanyaah ka eta pamimpinna. Pangcilaka-celakana hiji nagara, lamun geus ngabogaan pamimpin teu mikanyaah ka rahayatna jeung rakyat geus teu mikacinta ka pamimpinna. Mangkaning pamimpin urang mah hebat-hebat. Kapungkur Bung Karno tiasa ngahijikeun Asia jeung Afrika. Dugi ka ayeuna urang Afrika pangajenan pisan ka urang Indonesia teh. Taroskeun pajengan. Upami urang tepang di Saudi Arabia, Pak Haji, jeung urang Afrika nganggo acuk gamis ka handapna, kaluhurna mah make peci hideung. Ningali urang Indonesia nanya, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Fenenta, di mana Anda berasal?" "Indonesia, Indonesia." "Soekarno, Soekarno." Bari nuduhkeun kana peci hideung. Sawatara dinten kapengker sim kuring umroh, amprok jeung urang ditu nanya, "Fen enta, anem Indonesia, Indonesia." "Sahrini, sahrini." Kadinya ini mau ngeuna teh. Ku bangsa deungeun pamimpin urang di ajenan dipireueus dipika cinta, tapi ku bangsa sorangan dipopohokeun. Ngagaduhan presiden bapak pembangunan dipika ajrih ke luar negeri. Konflik Bosnia Herzegovina, beliau terbang ke sana membangun Masjid Muhammad Soeharto sekaligus mendamaikan bangsa yang sedang konflik. Ku bangsa urang dipopohokeun, tinggal landas, ah tinggal kandas. Datang presiden berikutnya, pinter meskipun bertubuh kecil, besi bisa halaliber, Pak.
saur orang Jerman, kalau orang kecil yang cerdas ini menjual dirinya ke bangsa kami, ke Jerman, atau negaranya mau melepaskan, menjual ke bangsa Jerman, berapapun harganya, Profesor Habibie akan dibeli oleh orang Jerman. Jadi presiden diaromongkeun jasana teh, sakali diangkat kisah Ainun dan Habibie, ari kitu mantenna teh nguruskeun cinta wungkul. Kunaon teu diangkat kisah kapalna? Ameh teu marurag jiga urang ayeuna. Datang presiden kiai putu Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, tengah main dieureunkeun, Pak. Datang presiden istri putra Bung Karno, Amerika ge angkat topi, kami ratusan tahun jadi negara yang demokrasi tapi tidak pernah muncul perempuan menjadi pemimpin kami. Indonesia baru seumur jagung belajar demokrasi, pernah ada presiden perempuan. Kubatur mah diajenan, kubangsa sorangan dilalaworakeun. Wah, aing mah Pancasila teh ganti ku awewe mah tuh jadi Pancaemok. Pan emok awewe mah. Torojol ibu jenderal, jaba gagah, jaba kasep, jaba pinter, pamanyarosna oge rapih, da eta nu demo ka Jakarta meuni make munding sagala. Datang presiden yang merakyat sekarang, da jiga namun urang dikitu-kitu panjenengan geus gering jigana teh. Karek dibaeudan ku saurang jamaah ge geus sagala dibaca urang mah. Cobi presiden urang ibu dihararina lamun ningalina medsos, ah geus teu manusiawi. Atuh hayang anu kumaha presiden urang teh? Kudu kujin gitu dipingpinna. Kade tanda-tanda leungitna barokah di hiji nagara teh lamun masyarakat geus teu micinta ka pamimpinna, pamimpin geus teu micinta ka rakyatna, bakal cilaka. Leungitna rasa cinta juga salaki jeung pamajikan, pang cilaka-cilakana ibu lamun boga salaki geus teu mikat cinta ka pamajikan atau pamajikan geus teu mikat cinta ka salaki. Mere duit cek pamajikan rek nyogok aing ge nyaho sia mah rek nyandungnya. Teu mere duit pelit ka bina-bina sia mah. Salah wae. Salaki dangdan salah keneh wae. Beger deui aing ge nyaho sia dangdan wae teh. Ku sabab anu leungit teh lain wujud fisikna, cintana geus leungit. Penting-pentingna miara cinta di kulawarga teh eta Bu. Matak sakali-kali matungtut ku ibu teh hayang romantis siga baheula memeh kawin. Kunaon memeh kawin baheula salaki teh dangdan meuni pangkasepna. Ngajak meraktir. Lamun datang ka imah mah hugi ge tara eleh ku batur. Nah ari ayeuna keur SPP budak oge meuni hese di pentana teh. Aya nu kitu di dieu aya. Lengkap resep wah aing. Padahal ari jalu kawamuna ala nisa pan keluarga urang teh kumaha rijlun kumaha suku initna ka mana teh. Kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'yati. Bakal ditanya tina amanah ka pamimpinan ka asup mimpin kulawarga. Mataku urang doakeun caroge ibu-ibu sadaya sing janten suami anu soleh, ibadahna ulah campoleh, berang peuting ulah weleh, ulah loba ulin komo judi jeung anu gapleh. Lamun boga duit ka pamajikan ulah disumputkeun saware, komo lamun disumputkeun kabeh, bisi pamajikan loba leweh atawa biwirna namahan rada jebleh. Saparantos silaturahmi syu'ubiyah wa qabailiyah, urang geus mikat cinta papada jeung sasama. Bahasa ayeuna mah lintas agama memalahan ku bahasa anu rada nyakola, moderasi dan toleransi. Ieu wadalna silaturahmi sapertos kieu kedah dicandak janten spirit ibadah haji. Margi benten sareng salat tadi, sah jeung teu sahna ibadah urang lain gumantung ka pembimbing sanes. Pembimbing tawaf moal bisa ngawakilan tawaf urang. Pembimbingna ge dipayun. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Allahumma imanan bik wa tasdiqan bi kitabik. Nyalira dipayun. Sanes imam ibadahna sasarengan. Tawaf bersama. Oh, datus ku ustad didoakeun teu biasa, nyalira. Teu acan kapotong ku romongan, ah jeung sajabina, maka ibadah anu ieu mah khusus aya KBIH-na.
pembimbingna oge disertifikasi, ulah eleh ku helm, helm depan SNI Standar Nasional Indonesia, para pembimbing sapatos al-mukarom tos disertifikasi, standar kualitasna tos tiasa dipertanggungjawabkan. Amin ya robbal alhamdulillahirobbil. Mung di naraga ibadah mana tos aya aturanana, ulah ku mantung ka pembimbing. Wah, pembimbing nage tarang ajak tawab, seueur anu teu damang pembimbing mah. Ujung capeun ongko, urang nu inisiatif. Ibu pasadaya, upami tos mibanda ajen inajen silaturahmi nafsiah, nyaahna ibadah di tanah suci teh sanes alatan ku rombongan. Nyaah urang ka dieu lamun ti sosan-sosan ibadah. Nepikeun ka ibadah teh alternatif ibadah teh Masjidil Haram, Masjidil Nabawi. Masjidil alternatif nu tadi teh natepan bajingan alternatif di maktab maksudna mah. Angkat sapartos hablum minannas, beres roes jeung papada jeung sasama dina raraga ngiatan hablum minannas. Ku silaturahim tina wengi ieu sim kuring hoyong ngedalkeun. Upami anu bade angkat haji aya lepat jeung kasalahan ka urang, naha bade ngahapunten? Bade ngahapunten? Anu bade angkat haji meryogikeun bantosan ti urang, bantosan teh doa, bade ngadoakeun? Bade ngadoakeun? Mudah-mudahan urang anu ngadoakeun taun ieu taun payun urang anu didoakeun kunu sanes. Hayang haji hayang? Hayang umroh hayang? Hayang engal ka Madinah seueurkeun solawat. Hoyong engal ka Mekah seueurkeun surat Ibrahim. Teu angkat keneh ku surat Al-Hajj. Teu angkat keneh ku surat Yasin. Teu angkat keneh surat warisan kaluarkeun buru-buru. Antrina di Kota Bandung langkung ti 30 taun, Pak. Janten murang kalih TKTPA teh kedah tos daftar haji. Engke initna mah manehanna geus kurenan kaangkatna mah. Tos beres roe sareng papada sasama, Pak, ieu bakal ngaringankeun pasualan-pasualan di ditu. Hampang kita dibabarikeun lisan Allahumma yassir wala tu'assir, manah Allahumma yassir wala tu'assir, emutan Allahumma yassir wala tu'assir teh digampilkeun ku Allah. Sabab tos teu aya sangkut paut sareng papada sasama. Tapi upami aya keneh sangkut paut sareng papada sasama, kadang-kadang di ditu datangna teh, Pak. Tak sok loba kacaritakeun di ditu mah, Pak. Ih. Salaki jeung pamajikan di dieu mah leuh geugeut layeut reug-reug pageuh. Nah, aya di ditu jadi pasehat teureun-eureun. Pamajikanna ngadak-ngadak hayang balanya we ningalkeun salaki. Aya salakina nguruskeun batur we deungeun. Der pasea mangkading aya sabaraha pasangan pan eta teh pusing ka mastaka pembimbing mah henteu diajarkeun dina sertifikasi haji ge cara mengatasi nu pasea mah rupi-rupi, Pak. Eta teh ujian murang kali angkat ka tanah suci di dieu mah bageur da ibuna ge diangkatkeun di modalan ku anjeunna der jadi tu mah poho ka indungna teh dititipkeun ka pembimbing didodorong ku pembimbing dugi uih deui ka Jakarta karek ngeuh astagfirullahalazim ustaz kenapa saya bisa lupa dengan ibu saya ibuna geus ceuri kana manehna saya tidak mau lagi diantar oleh anak saya kajantenan saperti itu Bu mataksing beres minta hampura ka papada ka sasama teh supados teu aya halangan harungan di tanah suci Mekahna. Amin ya robbal. Angkat di Kuningan dugi ka embarkasi, angkat di ka bandara bade naek pesawat. Mimiti di dinya aya opat rupa anu kedah diperhatikeun hiji bio, dua psiko, katilu spiritual. Biologis. Kasehatan urang anu nempel dina salira urang. Dikawit angwan pemisaur pembimbing angkat nganggo acuk saragam wayahna nurut nganggo akut saragam ieu kedah nganggo atribut kacu anggo ieu kedah nganggo gelang anggo nurut ka pembimbing lamun urang tos haji dua kali pembimbing mah geus puluhan kali
Lamun urang geus puluhan kali pembimbing mah leuwih ti eta jam terbang menentukan. Mata kapungkur Pak, ayana sertifikasi haji teh hoyong aya pembimbing-pembimbing KBIHU tiasa mencerdaskan jamaahnya, kadituna memandirikan jamaah teu fungsi dibimbing ku pembimbingna. Ari kitu ibadah haji teh jiga ujian sakola, bimbel tuluy budak ngaujian teu dibarengan ku petugas bimbelna. Haji mah benten lain ujian ngeusian soal, tapi kudu gerak awakna, kudu init bugangna, kudu apal ka medan. Teu bisa boro-boro kunu teu acan pangalaman. Nutos pangalaman ge ajengan teu sakedik anu linglung. Leres teu? Tak tadi saur pangersa, kade ulah sombong. Jangan sombong, dibalas Allah. Pangalaman cim kuring Pak, keun conto ungkoreng meningkeun ka nyalira. Angkat mungaran haji dibimbing ku pangersa almakmurah Kiai Haji Hafid Usman. MUI Jawa Barat. Di Madinah, Pak. Biasa we angkat tepan hoyong cumpon arba'in dia sanajan saur sapalih ulama mah eta teh doib hadisna ah doib oge hadis diteleg ge kuing aya wengi-wengi Pak reng sana tepan isa saur almagbulah teh hayu tad urang balik ka maktab jeung ameh ke peuting teu ripuh deing hudang keur kia mulai mangawe pangersa ti payun hayu ustad ah abdi mah da di dieu lah basa Inggris berentiasa basa Arab paham. Eta uih Pak muter teu kepanggih jalan ka maktab. Ka ditu lain ka dieu lain jeung baki deui amprok teh. Akhirna lebet di ka Masjid Nabawi Pak. Itikaf di dinya wengi-wengi tepang sareng rombongan. Usah itikaf di dieu kalerasa nuju betah di masjid dieu. Padahal mah teh nyaho jalan balik. Gusti. Da pembimbingnya kadang-kadang gitu Pak teh manusiawi. Hayu cenah urang ka dieu ka Masjidil Haram hek teh nyasab. Ustad nah air da tebihnya nya supados terang jalan anu sanes tak hadieun nu tebih mah nu kamari nu caket saguru saya mau ulah ganggu teh teu bimbing betul ekor eta teh diperyogikeun teori kitu teh supaya jamaah tenang lamun jujur saayana mohon ibu bapak abdi teh nyasab kumaha cek jamaah wah cilaka urang euy boga pamimpin nyasab ieu mah ya. Pembimbing teh sing pinter komunikasi teh sanes nyasap ibu supados terang jalan anu tebih tak kapalih dieu enjing mah ulah kapalih dieu nya ieu mah tebih ting urang nu kamari we bari ngapalkeun deui maksud teh pembimbing mah pan dituntut memeh ngabna nya jamaah geus ngajelaskeun eta nu hebat mah torojol ka Cengkareng ka bandara. Pan jamaah mah teh geus kecewis sabaraha lila di dieu nya teu ngirek naon urang nya jebak ka ATM. Pembimbing tos tampil ibu bapak di sini kurang lebih setengah jam. Kalau ada yang keperluan ke ATM sebelah sana, kalau ke toilet sebelah sana, kalau ada keluarga silahkan bertemu di sebelah sana. Kita akan nunggu setengah jam untuk check in barang dan menunggu pembagian paspor umpamana. Memeh nanya tos aya jawaban. Tos raos teh tenangnya nya ye luhur ilmu ya warung sadurung winara can ditanya ku aing geus dijawab. Tapi upami naros dukanya Bu Pak Ustad upami ATM balih mana ke kapungkur mah di dieu mun aing tos ngalih wah ripuh teh aing ka toilet ka balih mana Pak Ustad duka budak abdi mantra ka toilet masing-masing we urusan kitu mah ke ibadah jeung abdi wah cilaka asim kuring percanten pangersa tos tersertifikasi. Sate acan urang tumaros pasti tos aya penjelasan. Alhamdulillah. Gelebar naik pesawat Pak dari urusan pikih mantar anu protes anjeunna. Toap 7 kuriling geus arapaleun. Sa'i geus apaleun. Ah, tara anu protes bab pikih mah. Begitu naik pesawat di dinya tah mimiti aya pertanyaan. Ya abdi bade abdas kumaha carana abdas di palih mana cara abdas? Aye ka jaman ka palih mana? Komo lamun wesana cubluk keneh mah wah geus ripuh. Didinya gelisah. Matak pembimbing teh nguriling teh Ibu. Nyampurkeun ka jamaah, ka jamaah. Tos setengah jam tina pesawat mempan tos reda, stabil pesawat teh. Ditaros Ibu, gimana kesehatannya? Bapak, bagaimana kesehatannya? Keur anu anyar mah, tenang eta teh Pak. Heeh, aing teh panti sorangan, boga ajengan, boga kiai menerapekan gitu. Ditaros kesehatan bari jeung di wartosan sakedap di waktos duhur urang ka ditu geus lewat isa oge
Geus 8 jam teh tarik ibu asar mah kalohor ayeuna. Dua rakaat teh disebut teh dikosor. Jamaah takdim kosor. Abdasna ku tayamum. Wah, tuh tayamum abdi kedah kagawir panjang ustad oge di lemur baheula. Wah, ribuh mah. Eta persoalan eta dijelaskeun geus. Upami teu terang urang bodo alewoh pas alu ahla zikri ing kuntum la ta'lamun. Matak di pesawat mah kedah uninga di mana kursi linggihna pembimbing. Palimana pembimbing teh calikna? Atanapi ke pembimbing sok ngawartosan abdi calik di nomor sekian. Deukeut pramugari. Wah, misalkan pan gampil nih anganana. Pramugari teh keur panggeulisna di cenah mah. Ujian ka ustad dia loba. Keur mayang mun meunang doa teh. Supados gampil koordinasi. Upami naros ka dinya anu teu damang urang ngiring ngawartoskeun di mana posisi pembimbing teh. Ulah masing-masingan. Mentang-mentang uninga teh ke ka kantun. Barang-barang sing tertib, matak sok rewel pembimbing teh. Barang yang ditenteng, yang dipegang, yang masuk ke kabin, ras. Da memang tugasna sapertos kitu kedah rewel teh. Teu acan di hotel. Keur ngeunah-ngeunah sare di ketrokan pantona ku pembimbing teh. Da memang tugasna kitu. Dibubura. Engke lungsur di Madinah panginten. Duih ka Madinah. Ngaos doa duih ka tempat tujuan. Allahumma inna nas'aluka khairuha wa khairu ahliha wa khairu ma fiha wa na'udzubika min syariha wa syari ahliha wa syari ma fiha. Keteku pembimbing dijelaskan ibu bapak kita sudah sampai di Madinah ke hotel insyaallah dalam waktu kurang lebih 15 sampai 20 menit di setengahing perjalanan dijelaskan terus lebet haram ngadoa dituturkan ke urang teh raoseun pembimbing mimpin doa urang nuturkan da kadang-kadang nganggo buku mata teh tarak baca apa buku teh komo keur tawaf mah ningalian buku tulisan leutik mata geus rada buram teh. Jeba nguriling jeba macaan buku katengaran ku batur dangukeun we pembimbing ningali pembimbing tos istilam engke deui ka tempat eta urang ge istilam. Ah bab istilam mah tos aya patokanana upami tiasa kecup Hajar Aswad tandana Kanjeng Rasul nyontoan nempelkeun tongkat kapalih dieuna istilam. Istilam teh benten sareng kisbai. Aye kisbai mah tina lamai urang ka ditu. Ari istilamah tiditu ditarik ka dieu tingali Hajar Aswadna bismillahi Allahu Akbar kali kana lamai upami urang rombongan pengker pembimbing tos istilam ulah wakan urutan engke we tos dugi ka tempat eta bab eta mah ulah doa kusma Allahu Akbar nurutan urang padahal masih teu acan dugi ka tempat istilam muter nguriling tujuh puteran masing-masing aya doana tuturkeun pembimbing patokan pembimbing nu repot mah pembimbing teh saertosna saur simkuring mah sanes ku urusan ibadah tapi ku urusan-urusan sanes aspek kadua aspek bio aspek kesehatan upami gaduh panyawat khusus priyogi landong-landong khusus canak kunyalira bilih di ditu mah teu aya landong anu sami anu kadua aspek psiko aspek jiwa upami ibadah haji jiwa na teu dicanak eta nu kalebet kana laibun walahun dianggap heureuy naudzubillahi min kadua aspek sosiologis kebersamaan ulah mentang-mentang urang geus apal minimal begitu sampai di Madinah saur pembimbing besok jam 3 kita bersama-sama ke Masjid Nabawi oh ada urang teh geus apal telenyeng jam 3 kurang saeutik init sorangan naon anu pusing pembimbing absen teu aya kabar ngadaguan akhirna kasiangan jadi dosa tuturkeun we tongkat komando aya di pembimbing saur pembimbing enjing urang angkat di hotel ka Masjid Nabawi jam 3 wengi waktu Saudi Arabia tuturkeun upami bade pisah sareng rombongan wawartos pak abdi katinggalna sareng keluarga moal tiasa sareng rombongan nyuhunkeun widi atos ka dinten kadua dinten katilu dinten mungaran mah kedah sesarengan wajib sesarengan tunjukkan kebersamaan
pan urang teh waqtasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu teh haram papasiaan teh haram papisah teh karena serigala tidak akan memangsa domba yang bergerombol pasti akan memangsa domba yang keluar dari rombongannya. Engke teh komplain ka pembimbing padahal mahena nu misahkeun diri wae dar kacopetan da abdi mah eta teu dikawa teu dikawal ku pembimbing padahal manehna anu kaluar dina rombongan. Seueur kajantenan Bu. Kantenan guncangan wabah COVID-19 teh secara ekonomi ge tangtos berdampak ka sadaya bangsa. Kalebet di Saudi Arabia dacan aya jurig nyiliwuri setan minah rupa anu nyopet teh mah anu sagala rupi sareng sagala rupi. Tuturkeun satu komando pembimbing. Tes. Hadirin hadirat rahimakumullah, saparatas dugi ka nabawi, kagiatan anu utami tangtos arba'in. Natepan berjamaah di Madinah ulah kakantun. Ganjaran natepan di Madinah 1000 sarokaat dibales 1000 rokaat dikalikeun berjamaah 27. Di Masjid Nabawi. Kagiatan anu sanes itikaf di Masjid Nabawi. Kagiatan anu sanes anu utami ngadoa. Ngadoana di mana? Di makom ijabah. Pan doa hayang diijabah teh aya 3 anu kada diperhatoskeun. Hiji wala tad'u min dunillah ulah menta salian ti ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah nyuhunkeun tahajjud aswad teu kenging. Ulah menta ka Ka'bah haram. Fal ya'budu rabba hadzal bait ibadah nyembah menta ka rabba hadzal bait ka pangeran baitullah baitullah lain pangeran hajar aswad lain pangeran ngadoana lain ka tapi di lain ka Ka'bah lain ka hajar aswad lain ka raudhah tapi di raudhah di Mekah sanes ka ari ka nama ka Allah Subhanahu munjung ulah ka gunung muja ulah ka sagara munjung ulah ka indung, muja ulah ka bapa, munjung ka Allah anu maha agung, muja ka Allah Subhanahu wa taala. Kagiatan sanes sapartos ngadongan di raudhah di bagian palih payun anu aya tempat adan atanapi mimbar ngadoa di dinya eta teh makom ijabah. Tadi hoyong ijabah doa ngadoana dipastikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua perhatoskeun amakini doa tempat-tempat ijabah doa anu sinyal spiritualna maksimum ngaos doa pak robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Di bumi urang bandingkeun nalika di masjid, bandingkeun nalika di Masjid Nabawi, bandingkeun nalika di Masjidil Haram, bandingkeun nalika di Multajam, bandingkeun nalika di raudhah. Anu ngadoana sami, doana sami, tapi ku tempat anu benten, benten sinyal spiritualna. Nah, ngawas shalawat oge di raudhah mah make nangis sagala. Sampean teu katincak, mas teu katakol ku batur, tapi ngalembereh cai soca teh. Saatos ngadoa di raudhah, upami bapak-bapak, biasana mah ibu-ibu sok diwagel teh. Ziarah ka Kanjeng Rasul, dirinya aya makam. Urang Arab nyebatna makbaroh. Anu di Madinah mah makam, upami di Mekah makom. Makom Ibrahim sanes makam Nabi Ibrahim, margi makam Nabi Ibrahim mah ayana di Palestin, pangkeureun komplek Hebron. Upami umroh mah umroh plus kan itu. Eta istilah sagilaknya, Pak. Di Madinah mah makam, makam saha? Makam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makam Abu Bakar Siddiq, makam Umar bin Khattab, makam Utsman bin Affan ayana di makbaroh Baqi di seberang di tempat pakuburan Baqi. Eta mah makam sanes makom. Lambaikan tangan. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Sofwatullah. Ka makam Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngageser ka makam Abu Bakar Siddiq. Assalamu alayka ya khalifata khalifata rasulillah. Teras ka makam Umar bin Khattab. Ziarah. Kuntu nahaitukum an ziaratil qabr fajruha. Baheula sareng Kanjeng Nabi kami ngalarang ziarah kubur sabab iman umat Islam harita teh acan kiat. Lamun datang ka pakuburan teh menta ka kuburan, lain ngadoa di kuburan.
Pajruha ayeuna mah ku kami diparentahkeun al amru ba'da nahyi yufidul ibahah, meunang jadi wenang. Di Madinah mungkin ziarah ka tempat-tempat anu istimewa, di sabudeureun Masjid Nabawi oge seueur tempat-tempat istimewa. Aya Museum Al Asmaul Husna, aya Museum Haromain, aya tempat baiat Abu Bakar Siddiq, aya Masjid Gomamah, aya Masjid Abu Bakar Siddiq, aya Masjid Ali, sarang sajabina, sarang sajabina. Aya Masjid Ijabah di Madinah. Tanah Haram Madinah Al Munawwarah bade di mana wae linggih jeung lenggahna eta teh tanah haram. Geus lumaku filsafatna, ulah saucap-ucapna lamun lain ucapeun nana. Ulah satingali-tingalina lamun lain tingalieun nana. Rengse di Madinah da tamatu teh angkat ka Mekah. Tos siap-siap ngangok kain ihram. Saur pembimbing teh kain ihram. Wengi-wengi kain ihram kanggo bapak-bapak, dua helai kain tolong keluarkan dari kopernya, simpan sebab besok setelah duhur kita akan berangkat. Nurut we pak, ah ngkewe dipakai nage tas lohor, bilih pagentos make ihramna ujung anuk sarwa bodas kajan tenan pak. Abdi mah pusat mungkin nganggo ihramna oge diditu we di Bir Ali datos tiasa kunyalira. Ari duwi ka ditu tegang, patos bade angkat tos niat kanggo umroh. Anjeunna sibuk. Pahili ihramna. Kunaon ieu sabeulah pondok? Hek teh nu sabeulah mah anuk eta mah. Anuk eta ngabalikeun deui hese bari jeung eta harta hotel, lamun dibawa jadi gosob hukumna, lamun niat jadi haram sebab maling. Bah, jadi pasualan. Nurut ka pembimbing. Niat di Bir Ali satos kanggo ihram. Fala rafasa wala fusuka wala jidala fil haj, ulah rafas porno wicara. Aya porno wicara jeung jidal anu online ayeuna mah hati-hati. Bade angkat di Mekah ka Madinah ngadamel status babaturan urang heureuy di dieu. Der teh ngobrol jorok, der tepikeun ka pasea apa? Pasea online. Tertibkeun rapihkeun handphone oge. Sabab dina Android teh kadang-kadang urang teu niat oge kapan aya anu buburaholan katingali auratna. Kantenan upami tos ngaku kain ihram ningali eta. Atuh ruksak teh ihram urangna oge. Ulah nganggo seseunitan. Ulah bercukur rambut. Ulah nyokot pepelakan. Ulah motong ke nyawa sato atawa hewan. Angkat ka Mekah, dugi ka Mekah ngalaksanakeun ibadah seteras. Upami ngeunaan ibadah haji anu kahiji tadi ihram kedah diperhatoskeun eta mungaran. Lepasna pasualan-pasualan dunya geus dipindahkeun kana pasualan-pasualan ilahiyah. Logika ulah dianggoteui nganggo keyakinan. Sabab lamun dirasionalisasi teu sadaya ibadah lebet rasio. Ulah tetelepek teuing jiga Bani Israel loba nanya. Kunaon Pak Ustadnya make ihram teh muni dua lembar hieu? Jaba kudu bulucun. Teu kahartos, atos teu kedah ditaroskeun. Raoskeun hikmahna. Lamun ku urang nganggo keyakinan, taat-taat kana eta aturan dilaksanakeun bakal kenging hikmahna. Engke ge walaranana bakal kapenak ku nyalira. Loba teuing anu kudu dijelaskeun ku pembimbing akhirna ibadahna dirasionalisasi, jiga orientalis atau islamolog kana. Anu teu rasional akhirna teu dilaksanakeun, wa cilaka. Sam'an wa ta'atan. Sami'na wa ata'na. Pasti pembimbing urang tos ngotek-tak dalil Quran sareng hadisna. Ieu prak-prakana sapertos kieu tuturkeun heula anan. Naros engke weh tos beres ibadah karek ditaroskeun. Anu hebat pak ibadah haji malihan ibadah umroh, masing-masing jalmi gaduh anu disebut religious experience, pengalaman keberagamaan. Masing-masing gaduh pengalaman. Anu hade di dieu, bageur di dieu, di ditu teh seueur anu nulungan.
anu korek di dia, pelit di dia, di ditu teh hese we urusan teh. Boga lip, lipna teu kabagian antri. Naik kana tangga anu manual, ngahegak capek. Nepi ka kamar, kamarna teu bisa dibuka. Kuncina teh beureum terus red car wae problem. Ngolehan sim kering aduh jamaah di daerah Kaler. Nangis eta emak-emak sakeluarga opatan nyuhunkeun dibimbing taubat. Anu salah padahal lain emak-emak eta pembimbingna anu hilap. Ustad mama ieu teh loba dosa. Adi lanceuk ieu jabani nini-nini teu boga salaki. Barudak teu milu, incu teu milu. Ieu teh emak teh dibere poek geus dua peuting ustad. Meureun dosa emak ieu teh dibere poek kieu teh na kamar teh batur macararaang ari mama poek. Usim tu orang, mak, ai kuncina mana? Iya, Pak Ustad kan suruh Pak Ustad juga iya kuncina teh kartu teh. Tamuhun ku mak upami muka pantau ka mana? Dikitukeun. Oh, nya buka tas atos kitu kumaha ku mak eta kunci teh disimpen bisi ical kana laci. Oh, poek eta mah lain salah si emak, salah kuring pembimbing mah teu kabejaan. Asupkeun kana liang ieu gebrai teh. Alhamdulillah jadi caang. Basualan-basualan gitu, Pak. Saya eta oge janten introspeksi ibadah disebatna. Nyimpen senal. Leungit deui nyimpen senal. Leuk ka batur mah, tah tukang malingan senal mah kitu nya. Leungit deui. Teu kaci ka batur mah, ngan lamun kajadian ka urang mangga introspeksi bilih aya dosa anu teu acan kataubatan. Ah gampang nama atuh leungit senal mah boro-boro senal pan dosa garek ditinggalkeun di dinya beres we. Ulah depikeun ka ngutruk. Ieu nu haji nya aya oge nu malingan sandal dia nama jaringan ieu teh mafia wah. Dara teh jadi gibah cilaka. Atos we sandal mah. Kang, ical sandal. Nuhun. Kumaha tuh? Ah, boro-boro sandal dosa ge ditinggalkeun ku kami di dieu beres we. Rada sombong tapi teu ngomongkeun ka batur rada mending eta mah. Saparantos eta di Mekah angkat ke Arafah, wukuf di Arafah. Mengenal diri agar mengenal Gusti. Genauti sauton, kenalilah dirimu. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa yang mengenal diri akan mengenal Tuhannya. Untuk mengenal diri coba ajukan 5 pertanyaan. Siapakah saya? Di manakah saya sekarang berada? Apa tugas pokok saya? Bagaimana cara melaksanakan tugas pokok itu? Dan apa pahala atau siksa berkaitan dengan tugas pokok tadi? Mana horeng 5 pertanyaan eta teh dijawab ku Al-Qur'an surah Al-Fatihah. Siapakah saya? Dijawab oleh bismillah alhamdulillah. Lamun rek ngamimitian hiji perkara, bismillah. Mungka siji perkara, alhamdulillah keur ngelingan ka urang. Urang teh asal ti Allah bakal mulih ka jati mulang ka Gusti. Allah nyiptakeun urang dina taneuh. Tiap dinten nincak taneuh dina hiji saat roh pisah jeung jasad digebruskeun kana jero taneuh yatba'u ala janajah salasah anu nganteur tilu rupa hiji ahlikum kulawarga caroge ngantunkeun dijajak ku istrina ngaleut-ngeungkeuy ngabanaleut gemat-gemat nyatang pinang duit ka mana kaluhur kuburan moal aya caroge ngantunkeun pamajikan hayang dikubur babarengan anu nyarengan saha malikum harta harta anu dicanak teh boeh nyacas wadas rupana dibungkus ta jasad urang teh ku boeh sabaraha lila marengan harta terakhir nu dibawa ka jero kubur teh 40 dinten 40 wengi langkung di 40 dinten langkung di 40 wengi beak dihakan ku rinyuh ku sireum jeung ku cacing mimitis rinyuh sireum jeung cacing ngakan kana boeh boeh geus beak ngakan kana kulit kulit geus beak ngakan kana daging daging geus beak ngakan kana sumsum jeung balung disesakeun tulang taleng. Tulang taleng domba tiasa ditedak ku urang dijieun sok. Tapi tulang taleng jelema dehakan ku Sumanto pantinakan pidana. Da deui ka dinya mah Pak, hargaan keneh manuk. Manuk cendrawasih buluna alus sorana alus, hargana jutaan rupiah. Cendrawasih paeh di air keras pangnyeunkeun figura anu alus dijual ka luar negeri ratusan juta. Cobi aya murang kali kasep sakumaha kasep ngalempereng koneng. Aya gadis cantik seberapa cantik. Rambutnya terurai bagaikan sutra, hidungnya mancung bak Lady Diana, senyumnya merekah bak Mona Lisa, dadanya lebar bagaikan parabola, pinggulnya seksi bak biola, sampean jebrak jika tukang main bola. Ngantunkeun alam dunya air kerasan.
pajangkeun di alun-alun Kabupaten Kuningan anu meser moal. Boro-boro anu rek kamal, rek masjid geus sieuneun ku jurigna. Anu bakal nyarengan teh amal urang sadaya. Amin ya robbal. Matak bungkur Pak Haji di Timur Tengah wajengan aya sayembara anu unik sayembarana teh. Aya jelema pangbeungharna di eta kota ngayakeun sayembara. Kumaha sayembarana teh? Saha-saha jalma anu siap marengan engke kaula geus jadi layon diasupkeun kana jero kubur marengan 40 diten 40 wengi satengah harta kaula rek dibikeun ka eta jalma. Atuh ngayakeun sayembara kitu mah hese nu daftarna oge. Leuwih hese alabatan daftar peserta MTQ bae mah. Tapi ti terakhir aya nu daftar jalma anu pangmiskina di eta kota daftar. Cunduk kana waktu nu rahayu ninggang kana mangsa nu lugina anu beunghar teh ngantunkeun alam dunya. Atuh nu beunghar teh ngantunkeun ge mewah. Karangan bunga ge di mana-mana. Diberitakeun dina koran oge badag mah. Ngadamel kuburanna oge mewah, kasup aya kamar dina jero kubur teh keur nungguan janajah teh. Asup ka jero kubur, ajal manu miskin asup ka dinya. Tilu langkah terakhir anu nganterkeun janajah, alam geus robah, alam kubur robah jadi alam barjah. Torojol teh malaikat, la yaksunallaha ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun, mangkane giladun sidadun malaikat munkar jeung nakir teh. Lamun aya jelema pang pikasieuneunana munkar nakir leuwih pikasieuneun ka eta jelema. Cek nu miskin teh lah sakedeung deui aing bakal ngadenge ye. Jelema beunghar ditanya ku munkar nakir bisa ngajawab moal aing ditoong. Ternyata malaikat munkar nakir teh sanes nyampeurkeun ka janajah teh kalah nyampeurkeun ka nungguan keur masieun jabah nyampeurkeun. Siga ibu can pati niat mayar hutang keur susulumputan amprok pisan deui nu nagihna teh. Ditaros eta kunaon maneh aya di dieu. Abdi mah nunjuring-nuring sayembara. Sayembara naon? Lamun 40 dinten 40 wengi tiasa nyarengan layon anu beunghar ieu, abdi bakal dibere harta setengahna anu beunghar ieu. Maneh miskin? Ya, tos. Naon bukti miskinna? Ngan ukur gaduh kampak we ieu dicacana ka mana-mana kalebet tugas ka dieu. Dinten kadua torojol deui malaikat naros di wae. Maneh miskin mah ukur boga kampak. Leres. Meunang di mana eta kampak? Kenging disusuk ti dungdung we buburuh ripuh. Menang halal dinten satrasna datang nanya kampak keneh wae teh malaikat teh kumaneh dijieun digunakeun keur naon eta kampak teh tong ngalasuluh di mana ngalasuluhna di leuweung maling sanes teh nu gaduhna da leuweung teh dinten satrasna nanya deui naha maneh ku kampak geus adil euy nu aran kai teh maksudna umur sabaraha taun eta kai anu bisa dituar sabaraha meter diteuk-teukna duwi ka dinten 39 mah sadinten deui ka 40 kabur eta jelema teh birat amprok jeung pamajikanana ku pamajikanana didakwa Kang pan sadinten deui akang teh bakal lulus miluan sayembara 40 dinten setengah harta anu beunghar dibikeun ka akang kumaha ceuk salakina teh hayang teuing nyai aing mah jadi jelema beunghar boro-boro beunghar taboga kampak sapotong ge aing ditanya 39 poe rek 40 poe teh eureun-eureun sia ku malaikat. Komo urang mun boga motor pengkoran boga imah reon teh ah geus loba pertanyaanna ge masyaallah jeung urang teh pan resep ka komoan kana dunya teh pa iraha eureuna hatta zurtumul maqabir atuh mun kitu mah kudu miskin urang teh teu aya ajaran Islam kudu miskin ba baheula ge kacocap aya dua ulama sufi anu hiji beunghar anu hiji masyarakat tuh tingali cenah manuk lolong euy buluna meni alus meni lingsig jaba meni lintuh kitu nah, didatangkeun rezeki ti arahan teu disangka-sangka ta aing mah hayang model kitu kumaha supi anu hiji deui urang tingalikeun eta di mana barang daharna torojol teh hiber pa manuk anu calalageur mere dahar ka manuk anu lolong teh kumaha cek supi anu beunghar tah kaula mah lain hayang jadi manuk anu lolong dibere dahar ku manuk anu calageur aing mah hayang jadi manuk anu cageur mere dahar kan manuk anu lolong tadi eta disebut khairun nas anfa'uhum linnas yadul ulya khairum yadi supla tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah kajen benghar tapi rajin mere maweh kapapada kasasama amin ya robbal pan eta wasiat sesungan gunung jati oge ingsun titip tajug lan fakir miskin kaula nitip masjid
jeung nitip fakir miskin. Aye kitu lamun ngabangun masjid moal teu bisa ku doa hungkul ba da urang malain aulia lea. Moal bisa lasleng. Sim kuring pangalaman jeungan keur jadi ketua pembangunan masjid, aya dua jalma beunghar anu hiji mah mung nyumbang. Naon alesan? Teu acan ikhlas manah ba haji abdi mah teh percuma nyumbang oge. Anu hiji nyumbang tapi kudu diberitakeun wae. Hayang cita meuning kene anu beunghar rada hayang beritakeun wae mah cita angeus bu. Daripada kunu beunghar teh nyumbang-nyumbang sabab can ikhlas, nepi ka angeus eta masjid teu mere keneh wae, da can ikhlas keneh jigana si eta mah. Pan ari ikhlas mah jiga uyah. Uyah asup kana sayur, aya rasana ngan eueuh warnana, eta mah ikhlas, elmu kitu ikhlas teh. Teu geus dicaritakeun, tapi diamalkeun. Budak lamun can ikhlas entong kita eureun diajar. Keun mae teh ikhlas oge. Jang sia diajar sing rajin. Lamun naik kelas tah motor ku aing hiji pikeun ka maneh. Jadi sumangat teh budak teh teu ikhlas eta keun mae. Daripada ngadaguan ikhlas. Lamun teu nurut keneh moal dibere jajan sia ku emak 2 minggu sia. Budaknya disieuneun, akhirnya rajin diajar, lila-lila oge bakal jadi jalma anu mukhlisina lahuddin. Amin ya rabbal. Wah, amin tos tarik mah kudu eureun jiga nanya ceramah teh. Hadirin hadirat rahimakumullah. Atuh saha urang teh? Bismillah alhamdulillah. Urang teh kawit ti Allah bakal mulih ka jati mulang ka Gusti. Allah teh kholik anu nyiptakeun urang teh makhluk. Di mana ayeuna urang ayana? Ar-Rahmanir Rahim Malik Yaumiddin. Dina kanyaah kadedeh Allah. Naon tugas pokok urang? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tugas pokok urang mah na'budu ibadah ka Allah, nasta'in nyuhunkeun ka Allah. Kumaha carana? Ihdinas siratal mustaqim. Tuturkeun ajaran Kanjeng Nabi anu diteraskeun ku para alim ulama, al ulama warasatul anbiya, ulama pewaris para nabi. Naon kulianana? Upami leres an'amta 'alaihim bakal kenging kanikmatan, lamun teu leres ghairil maghdubi alaihim al maghdub sareng abdolin humul yahud wa nasara naudzubillahi min dalik. Nalika di Eropa mengenal diri engke ngaregepkeun khutbah ti para khatib angkat di ka Muzdalifah keur mulungan batu di dinya diteraskeun ka Mina lempar jumroh di Mina ula usto Aqabah diharapkeun sakali ngalungkeun batu teh lain wae keluar batu tina panangan bismillahirrahmanirrahim lisyayatin waridon lirrahman tapi niatkeun miceun panyakit goreng anu aya dina awak urang. Jadi lamun 7 batu dipiceun berarti aya 7 cupat goreng urang anu dipiceun ditinggalkeun teu diteangan deui. Angkat deui ka Mekah diteraskeun kana tawaf. Tawaf seperti salat. Harus punya wudu. Tidak boleh batal wudu. Boleh wudunya diganti dengan tayamum. Tiap putaran mulainya harus dari Hajar Aswad. Bukan satu kali istilam untuk 7 putaran, tapi masing-masing putaran mesti istilam di Hajar Aswad. Muriling 7 putaran, Pak. Tadi saur ku pangersa teh mah perbanyak tawaf. Perbanyak tawaf. Naon margina? Eueuh, Pak, ngadoa di luar mah anu bari kukurilingan model kitu. Dalamun urang di Kuningan ngadoa bari kukurilingan, Pak, pancek batur teh bawa-bawa geus teu cager teh si Amang teh. Ngadoa kukuringan muter 7 puteran ngagambarkeun 7 poe 7 peting 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi tawaf rengse tawaf kapengker ngadoa diarahkeun ka Multajam fihi maqamu Ibrahim musalla. Nah tepang sareng makam nih sareng makam ya mah makom singgasana tempat Nabi Ibrahim alaihissalam nalika ngawangun Ka'bah inna awala baiti wudi'an linnasi lalladzi bibakkata mubaraka wa hudan lil alamin netepan 2 rakaat. Saatos eta abdol upami gaduh abdas upami teu gaduh abdas ge teu Mas Ali bade neraskeun sa'i ti bukit Safa ka bukit Marwa ti bukit Marwa ka bukit Safa ngagambarkeun perjalanan indung anu ngandung 8 bulan gumelar murang kali wasta'na Ismail alaihi salam biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram di tempat anu sunyi sepi cukleuk leuweung cukleuk lamping jauh ka sindung kalapa liek deungeun liek lain jauh ka indung jeung ka bapa tatangkalan ge teu aya anu hirup di dinya
Murah kali tos gumelar ke alam dunia, borowok jeung gerewek angkat ti Bukit Sopa ka Marwa. Janten upami urang nuju sa'i ti Sopa ka Marwa ti Romawar ka Sopa, upami kurang dilenyepan moal karaos pa ngalemereh cai soca kabayang kanyaah kadedeh jeung perjuangan indung bapa urang. Sakumaha nyaah na Siti Hajar kajen sampean beloboran getih wios mastaka kena ku panasna panon poe da ieu buah hati belahan jantung murangkali teu acan aya dipasihan cai kitu pisan kanyaah indung bapa urang baheula. Kajeun kongkorongna dirarat, kajeun alina dicopotkeun, kajeun gaji bapakna anu kuruna katarima sabulan digadekeun SK-na keur 8 taunan, 5 taunan, 10 taunan, nu penting mah budak bisa kuliah, nu penting mah budak bisa hirup ngawangun rumah tangga. Tapi lamun urang nalika angkat ti Sopa ka Marwa, urang ayeuna geus jadi indung jeung bapa, urang bakal ras ka diri sorangan. Upami Nabi Ibrahim, Siti Hajar ngagaduhan murang kali Ismail sakitu solehna sakitu bagerna malihan jantan Nabi keur umatna, dah kapan tarekah indung jeung bapana anu maksimal lulumpatan di Sopa jeung Marwa. Nah urang enggeus lamun indung soleh saperti Siti Hajar, bajuang keur barudak sangkan jadi Ismail saperti Siti Hajar, lamun urang bapana nah enggeus urang soleh saperti Nabi Ibrahim anu ngabalukarkeun putrana oge soleh sapertos Ismail alaihi salam. Upami teu acan engke ditumpahkeun di tempat ijabah, sebab di antara tempat ijabah teh nyaeta Bukit Sofa dan Bukit Marwa, di dinya seurkeun ngadoa. Tahalul rambut teh mastaka kaagungan anu ditumpahkeun di eta tempat. Allahumma ij'al likulli sya'ratin nuran fil jannah. Nun Gusti Pangeran Abdi jantenkeun rambut Abdi jadi cahaya ka surga. Ka surga nama bakal kumagi hajina mabrur teh mung hayang caang ngemprai pinuh ku cahaya rambut anu diteuteuk nalika urang tahalul jadi cahaya di surga. Amin ya robbal. Ibu bapa sadaya, ampun paralun tobat ka Pangeran sanes mamatahan ngojai kameri estu dina raga tawasobil haq wa tawasobi sober. Mudah-mudahan Pak Haji, Ibu, kalih putra sareng mantu anu bade angkat haji keluarga besar, sing dijantankeun ibadah haji ibadah anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Urang sadaya sing digampilkeun ku Allah kanggo angkat haji. Amin. Jisim kuring kenging ijajah dipun guru wastana pangersa almarhumah Kiai Haji Ahmad Dimyati. Ieu doa teh sangkan dibenghargeun lahir dibenghargeun batin tiasa ibadah ka tanah suci. Sanaos dipengker bakal aya doa khusus ti guru urang sadaya. Nanging jisim kuring umajak urang sami-sami ngadoa ku doa anu diijajahkeun ku pun guru. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma aqsir amwali aqsir amwali lizadil lizadil ibadati walijadi ziaratil haramaini ma'a zaujati wa auladi wa auladi auladi wa aqsir talamidi listiqamatin fi qaryati wa syakhir li jami'a makhlukatika kama sakharta fir'auna li Musa alaihi salam walayyin li qulubahum kama layanta al-hadida li Dawuda alaihi salam. Allahumma yasir wala tu'asir. Allahumma yasir wala tu'asir. Allahumma yasir wala tu'asir. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sakitu anu kapi hatur langkung sahur bahaya carek na jemar hapuntena. Mudah-mudahan ayah hikmat kalih manfaatna khusus kanu bade angkat haji umum kang urang sadaya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.